Cing, tadi mana itu geus papang di jalma itu. Namun dirasa ieu mah aing mah. Mang. Naon lah aing mah. Namana ka mana, Mang? Teu ngidar sinarion. Kumaha urang we atuh, nu ngidar urang mah teu ngidar urang. Aing mana nyawung ku, manehna keunaan di sawah semua gawe. Ulang. Handapun tangkal cau, aing mah rek ka sawah, aing mah ngilikan sawah saat caina. Anjir, bahaya euy loba sawahna mah. Cup, aing minta bantuan ka ente, Cup. Naon panas ya aing buru-buru ka hilir. Ih, urang serius minta bantuan ya, Mang. Kalau minta bantuan ka aing, Pangala kedewegan, Mang, ya udah bager, urang haus. emang bukan tangkal deugan gitu. Ka aing mau cicing di dieu aing teu boga mah. Tah, tanggal dewegan aing di sawah urang ya. Pangalakeun ya aing haus. Oh gatuh cicing, ku aing pangalakeun. Urang ka ditu heula mawa bedogna. Ganggu kita ka apa nama? Anjing itu sana ngelak kalapa aing. Aduh, bangsat. Woi! Woi, hei! Hei! Siapa malingnya? Turun mal Ken. Turun mal. Heh. Heh, turun mal Ken. Henteu mah, naon? Turun teh sia Ken. Hah? Turun teh sia Ken. Sia kaki ngabalok kalapa aing. Turun Ken. Hah? Turun. Ieu mah kalapa Mang Didis. Mang Didis kunyuk sia. Kalapa aing Ken. Turun mah sok ku aing balerog yo. Turun. Turun. Jiji, ngamuk gue. Apain teh? Mana? Di kebun awe ieu. Ya, di bawaan. Aing teu madang-madang aduh. Apalak gini rakeun. Main beut tah. Bisa kain ngejo aing mah. Ngejo aing. Geus bagus kurit ieu aing. Tah hiji kenyang yang tadi. Dibayang nginum aing ka mana nya? Wah, ieu mah Kata teh nginum ah. Aing ieu neangan suluh kudu ka mana keur mah baraseu aing teh geus di sawah. Tapi dah heueuh ketang ujung nyerun seuneu ieu teh. Mana teh aing teh neangan suluhnya ieu. Cuma saha euy. Coba kieu. Yok. Naon? Di mana? Geus tinggal suruti tonggo. Di tonggo. Heeh. Ih, loba we suluhna, we kieu menang suluh maneh. Heuh geus angek baliknya. Oh, heuh, Cup. Cup menang suluh loba teuing euy. Aduh aing kesampau nih deui. Dik, keunaan Dik mana Dik? Burit. Aing dis tes salah suruh dis tapi dis lu aing euy di dieu ye. Anjing, aing coba can madang teu isuk dis ye. Gas di imah. Suruh aing ka mana ieu nya? Suluh. Suluhna suluh naeun? Tepi da dis suluhna mah. Suluh baralak jeung pangpung dis aing teh. Duh, jeung sakali ngejo ayeuna. Anu geus atok aing teh. Da eueuh dis euy. Wah, Dik, baralak jeung pangpung masih ucup. Tadi jeung aing papagi di ditu tuh. Si Ucup, lu baik di dis ya teh. Bener si Dik. Udah gaina tuh. Kau udah gerak. Oh gitu. Heeh. Tuh. Deh, karunya si Dik euy anjir. Ucup. Ucup. Oh, si aing. Nanu saha atuh teh? Man, kemana ke dia? Mas Boy, pelan-pelan Mas Boy. Wujud pisan gas tuh turun lah. Pelan-pelan dong. Oh, pada oke. Aku kan tak jatuh. Ayo Nodis, Ih, ka dia Man. Cicing nongkrong di dia. perkumaha ya tadi? Ih, rek kopi. Erek atuh aing tawaran mah. Aing keur nujuan hayang ya. Ayo Rek ayo. kode rek. Oh, kopi bala-balan aya manis aing lapar ya. Siap, antosan di dia nya. Aduh aya kubageun sia. Emang aya Dis? Antosan. Heeh, siap. Terang hakanan itu. Aya kubageun si Didis kageroan tuluy mere hakaneun. Rezeki anak soleh. Buka bajunya. Kelihatan Gila gila. sobat atuh. Bila pisan sia teh. Ini sanyana kopi dulu. Anjir, kopi. Mane. Manor. Anjir. Dia rokok naik ke rokok sampurna mi Ya, ya. anjing. Aku halus ya make. Halus ya mah geus. Iya bener, Dis. Ya, sok. Biar we. Alhamdulillahirabbil alamin. Rezeki anak soleh. Makana Mang Nur lamun sampeun ulin teh kudu loba ngajak urang, da urang masuk ditu tah. Narik-narik mau rezeki. Sakit.
kopi ya. Erek atuh aing mah. Atasan. Sok. Des. Bala-bala ya tuh. Aya. Nah, jeung bala-bala deui. Aing ke lapar ya. Heeh. Anjing, Sanyana. sanyana pisan. Aing ge naon. Ieu teh salah, jus, kopi segala rupa, Des. Teh sok dilanjut ah. Alhamdulillah, ente bager pisan sehat salidana. Amin. Heeh, sing sehatnya Des ya. Kan wayahna rokona. Sampurna mil. Segar mah, Dur. Saya tuh sampurna milna. Rezeki anak soleh anjing tah cek aing gina. Enak, Made. Di mana asli Segar. bangeuna. Seger. Ngeunah pisan ieu. Mantap anjing. Ngeunah mane? Benar. Des satu nuhunnya. Iya. Udah Siap, Mang. yang si Ade terus tuh ya. Oh, nuhun pisannya, nuhun. Nuhun. Beuteung geus seubeuh. Pokona mah cuang gas deui lah ieu mah. Nuhun jadi satu nuhun Nuhun pisannya. pisan. Keheula, Mang. Naon? Tadi toko Sampurna Mil kopi 2 sareng jus 2 janten 37 ribuan. Kita bayar. Halo, pan aing teu diberen, hatal ka kita bayar. Pan tadi teh ente teh mere lain ieu kudu dibayar pada naon ieu. Teh nu nyebatkeun masihan mah. Dih, ari Suganti tadi teh masihan. Sanes. Panas we ngagegeroan ka dieu. Sok enggar 37 ribuan. 27. Ohon. Bayar kan? Oh, bayar. Aku mang bayar. Aku Mang Ade bayar. Apa teu duit tuh imah? Kan ini sarua. Ya aing mau jadi ketemuan kieu dah. Oh, siapa kalona? Enggar Ngagegeroan. 37 Bayar lah, bayar. Tapi aya. Ulangan dah. Wah, itu mau bisa dikira jeung mau emok ieu teh. Apa lagi motong teh nyimpang Iya, tadi teh. Oh. Suruh kona mah jeung aing lah. Nuhunnya. Nuhun. Hei, deui bisa kita teh motor sok ngageroan. Gara-gara Mang Ade. Nuhun oke. Oh. Berangkat Mas Boy. Turun. Berangkat. Rik. Lamun aya Mang Ade pastikan ya, Mang Ade ka dieu antosan sekedap ka dieu. Salam. Kunci mobil dia kan? Naon? Kunci mobil. Kunci mobil kan dia kan? Ieu, dengekeun. Ieu mah kunci mobil si Didis. Si Didis naon kunci mobil aing? Mobil aing dia mah. Si Didis naon? Oh, pan si Didis teh nginjem ti aing. Mobilna. Dengekeun. Allah tak suka ya dengan orang yang mengaku-ngaku banda orang. Kadenge, ku aing ge kadenge, kadenge kunci mobil lah, musuh ya. Nu si Didis Mustafa Nu aing, nu aing. awan. Anjing, capek aing. Kadegan. Hehehehe. Ku Aisyah dibawa kantor polisi ka dieu. Kadegan. Kadegan. Hah? Mustafa. Atuh kan aing siang lu ka maneh? Aing manto. Hah? Kadegan. Buat dia rusuh aing buat. Kalakan dulu betul. Kadegan kunci mobil. Anjing gua tuh helm tak. Anjing. Sok kadegan gila aing. Haren. Hah, ngan gue. Ya, mobil si Didis Mustafa. Didis wah iya mah. Pusing kau dasar. Goyang. Halus mobil teh. Aduh, aing kumaha. Aing kasih Didis ya. Aing